Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul yuhyihal ladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, ahli pengajian anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau selalu memberikan sebuah motivasi kepada umatnya, yang walaupun ini surah sering kita dengar, saya selalu mengulang-ulang kalimat ini. Jelema mah hiji ulah eureun gerak, ulah liren mikir, ulah liren zikir. Kalau manusia sudah berhenti tiga ini, maka dia tidak akan berkembang. Quran menyebut pa'an syaha. Jadi jalmi mah beuki kolote kudu beuki berkembang. Sanes beuki monoyot. Da urang masuk aya istilah da geus kolot. Atuh pepeuriheun geus ngora henteu atuh kolot-kolot berkembang teh. Ieu mah keur ngora keneh henteu geus kolot ripuh. Kenapa? Karena huwa bikulli khalqin alim. Karena setiap apa yang Allah ciptakan itu, Allah itu tahu apa yang seharusnya kita lakukan. Nah, jantan bapak-bapak, ibu-ibu, ulah liren ieu tilu, ulah liren. Satu, bergerak. Yang kedua, berpikir. Yang ketiga adalah berzikir. Kenapa tidak boleh berhenti tiga ini? Karena manusia kalau sudah berhenti dari tiga ini, maka dia akan mengalami yang disebut dengan dehidrasi mental. Nah, eta. Jadi udah ngabahas ilmu tentang bagaimana orang agar mentalnya kuat. Karena ayeuna seueur di luar negeri, Pak, jalmi nu bunuh diri. Di urang mah nu rek bunuh diri teh lobana teu jara radi, geus naik kana loteng turun deui, sugan teh teu jangkung. Berarti apa? Berarti dirinya tahu bahwa bunuh diri itu bagi dirinya itu merugikan. Kalau di luar negeri nggak bisa. Lamun geus niat bunuh diri, bunuh diri. Kalau sudah berniat bunuh diri. Ya. Kenapa? Karena manusia itu ada apa? Ada tiga atau ada tiga komponen yang harus kita perbaiki setiap hari. Yang pertama adalah fisik atau bahasanya biotik. Kalau dia masih biotik tamina. Mata ibu bapak lamun dilandong kedah aya probiotik, kedah aya antibiotik. Lamun jami teras we ngaleueutan antibiotik itu akan bermasalah. Tapi kalau dia kenapa? Karena dia harus apa? Harus ada yang dibantu namanya probiotik. Karena ada unsur yang kedua namanya abiotik. Abiotik itu adalah unsur rohani. Upami unsur jasad namina biotik. Mata engke upami dilandong kedah ngangge antibiotik. Upami unsur rohani namina abiotik, mata engke aya probiotik namina. Urang gampil lah punya ya kieu Pak, udah gampilkeun ngarah teu mulih ti dieu teu hulang-hulang. Nya ieu kieu. Upami jami tibra bobo neda ageng nya miceun lancar eta teh Pak langkung ti antibiotik. Itu probiotik namanya. Jadi lamun caroge gemul eta teh bu antibody teh naik eta teh. Ya, tapi lamun cuman cemen eta udah ada hariwang. Naon berarti itu mun caroge cuman cemen itu ada kemungkinan bukan masalah di perut, ada kemungkinan bisi seueur emutan. Sumun. Da lalaki mah teu aya dongengna cuman cemen. Lamun cuman cemen eta teh kaganggu pikiran, boating rudet ningali ibu unggal masak jam medud gitu eta teh. Ya.
Karena ada unsur itu, ada unsur abiotik itu yang harus kita pahami secara konsep hidup manusia. Makanya manusia satu tidak boleh berhenti bergerak, yang kedua tidak boleh berhenti berpikir. Di dia. Jadi upami ieu mah otot, upami ieu mah mikir, upami hiji deui aya, tidak boleh berhenti berdikir. Sok urang contohan, engke amalkeun mulih ti dieu sadayana. Tong lami-lami teh ngaosna jam 2 beres. Di bejaan ti ayeuna ngarah teu luak lieu kana jam. Ya, ada pengajian sok luak dia karena jam baru karena usah boga jam. Gaduh sami jamannya. Nih Pak, cobinya ya orang ieu deui. Seorang petani dari jam 7 sampai jam 12 bolokot ngoplot kesan nepikeun ka bolokot di pasihanana 50.000. Nah Ustad, sakitu eta leuwih karena dia bekerja dengan otot. Dia bekerja dengan otot. Seorang insinyur pertanian digaji 15 juta hanya untuk melihat dan hanya untuk meneliti bagaimana agar panen, agar agar tanti tumbuhan itu jadi bagus. Dia coba untuk meneliti, meriset, digaji 15 juta. Sabulan, Pak. Sabulan, Bu. Seorang kiai, kenapa dia digaji sakitu? Da digawena ngange otak. Seorang kiai, seorang ustad yang dia duduk di kursi, unggal saminggu sakali aya nu ngirim beas. Ustad, itu abdi senanya nak beas 2 karung, teu bobolokot, teu mikiran ngariset, cali kungkul aya nu ngintun beas. Pertanyaan simkuring, mending jadi nu mana? Ban? Cobi, beri hoyong tujuannya nu mana? Hoyong nu tadi bobolokot, menang 50.000, hoyong nu nguter anu otakna muter unggal poe, tapi dia digaji sekitar 5 sampai 15 juta, hoyong jantan ustad cali kungkul beas bro di ditu di dieu, cing mending nu mana? Mohon ieu mah sok jujur, sok mending nu mana? Cali kungkul sapertos eta sapertos Abah Dodong. Tinggal cali kungkul tapi unggal mingon nu ngintun beas. Banyak unggal mingon nu ngintun beas teh sakarung karung cenah eta ge. Ya, pun guru Bu, cari kue. Anu ngalangkung Ustad tunjuk naon? Aya wes na ngadaweung. Itu cenah abdi nyandak beas 2 karung, teu ngangena naon. Nah, Ustad biasa kitu. Karena seorang kiai dan atau seorang ahli ilmu, dia bekerja bukan pakai otak, tapi dia bekerja pakai hati. Ini yang disebut dengan abiotik. Tuh, bakal kepenak, Pak. Kumpulkeun ku urang teh Bu, tukang tani ngumpul, insinyur ngumpul, ustad ngumpul, hijikeun dina sebuah organisasi menjadi sebuah kekuatan yang nanti butuh fisikna ieu jalan, butuh muter otakna ieu jalan, butuh keur ngadoakeun ieu jalan. Inilah yang disebut dengan bapak-bapak, ibu-ibu nu ieu nu disebut teh tawazun, ada keseimbangan. Lamun jadi ustad kabehanana saha anu ngebona? Cobi ayeuna ibu-ibu bapak-bapak haroyong kabehana jadi kiai. Saha nu rek merena pan eueuh parena ge. Karena dia harus apa? Karena dia butuh seorang petani. Lalu bagaimana agar panennya bagus? Karena dia butuh insinyur. Tah engke bagian ngadoakeun mah tos ku ustad. Engke teh kaasaan sadayana si beas nu ieu teh petani ngaraosan da anjeunna nu melak, insinyur ngaraosan da anjeunna ge nu mikir, ustad geus puguh deui da anjeunna nu ngadoakeun. Ini yang disebut dengan hidup manusia tidak lepas dari 2. 1 biotik fisik, yang kedua abiotik, dibagi 2, hiji rohani, 2 jiwa. Ini semua saling berkaitan. Mata lamun aya jalmi teu da mangka deh Pak, eta teh cantangtos, eta teh panyawa teh tina fisikna. Ada kemungkinan kaganggu emutan atanapi kaganggu hate. Ya, aya nu kitu. Eta teh nu konsultasi Kasim Kuring geuningan nya. Anjeunna unggal penak jeung salaki teurap. Pokona mah mun aya salakina kitu we. Salakina ngaleos eureun we teurapna teh. Ditaros teh kusim gue, ibu kunaon? Tos sabar alami genep sasih Pak Ustad cenah. Kunaon? Duh ka abdi mun aya caroge jo teu abe kieu. Ari caroge teu aya, teu aya mah cenah abdi teh teu jalan we damang cenah. Ngan tos aya rentang-rentang we nurun motor jual kadengi. Jual kitu.
Da atuh Pak, da puyeng atuh. Tos kados dicara ka mana wae. Mun saur dokter teh duka naon ieu mah cenah teu kapendak. Di parios paring sae, di parios asam lambung sae, parios naon sae cenah. Tapi abi teh kitu we aya caroge teh kitu eurap. Ngobrol we sim kuring lami kirang langkung 1/2 jam. Kapendak naon? Ibu katinggalna bapobia aya trauma ieu teh. Trauma ti caroge. Ta ieu teh janten emutan ka ibu teh. Muhun Ustaz cenah. Kakara kapongkar gini kusan sok kumaha mimitina derek-dek maneh teh nerangkeun naon ngawitanana teh anjeunna nuju Indiaan jeung carogena ngangge simut ditukeun dina kasur jadi tadina rek Indiaan disimut kabehanana carogena begitu disinup hitut asup kabeh ka dieu nya puguh atuh da eta mah abdi usad tidinya teurap teu liren-liren unggal ningal saroge tah eta nu ieu ti mana panyawatna ti dieu nu eta mah tina abiotik da ieu mah dilandong ka dieu ge moal tiasa dipasihan landong naon we ge da ieu mah faktorna abiotik ada unsur kejiwaan yang terganggu tos diterapi mah damang deui ayeuna teh aya masalah ayeuna mah tos tara teurap malahan mah nya ayeuna mah rek tuang sakumaha ge teu teurap-teurap ayeuna mah. Jadi jalmi teh kumaha karena emang semua faktornya yang menyebabkan manusia bermasalah itu ada dua. Satu faktor imateri, yang kedua faktor materi. Imateri tadi teh ya unsur-unsur yang tidak terlihat. Anu katinggal mah gampil lamun kacugak aya mun ibu bapak kacugak gampil tinggal dibetot we naon anu nyababkeun kacugakna. Tapi lamun jalmi geus nyeri hate hese ngadeteksina. Karena apa? Karena ini yang disebut dengan abiotik yang seperti itu. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, upami unsur materi, begitu mati hancur Pak. Leresnya, unsur materi begitu hancur atau begitu mati hancur itu. Masukkan ke liang kubur, lebetkeun ka kuburan, beres. Moal kapenak deui, hancur sadayana. Naon margina da biotik nu kitu mah. Tapi unsur abiotik walaupun orang itu mati, dia tidak meninggal ataupun dia tidak ikut mati. Malahan dina Al-Qur'an jalma anu soleh lamun ngantunkeun wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun walakin la tashurun. Jalmi nu soleh lamun ngantunkeun mah hirup we. Nu hirup teh naonna? Lain jasadna, abiotikna. Unsur-unsur yang duanya yang hidup. Quran surat Yasin ayat 26. Malahan dalam Quran surat Yasin ayat 26 justru orang-orang yang beriman ketika dia masuk surga kulidkhulil jannah qala ya laita qaumi ya'lamun. Jalmi soleh bu lamun ngantunkeun eta teh sok ninggal jalmi-jalmi nu aya di dunya. Anjeunna teh sok ya Allah karunya eta cenah dulur abdi lamun abdi bisa ngobrol hayang ngabejaan tuh gitu. Jadi ternyata orang yang iman, orang yang soleh tos ngantunkeun ge unsur abiotik namanya nyamung keneh. Nyamung keneh. Jadi mereka sampai masih berdialog kepada Allah. Katanya, ya laita qaumi ya'lamun. Kata orang yang meninggal yang dia itu mukmin. Ya Allah, cenah karunya, cenah abdi mah lamun eta jalmi jeung abdi bisa ngobrol, cenah abdi rek ngawartosan ulah kitu hirup di dunia teh naon sababna? Karasa ku abdi yen surga jeung neraka teh geuningan aya. Da ieu punten Pak, bunya bisi aya nu ieu, bisi aya nu bade naliti. Jadi jalmi ngantunkeun ningali jelema nu aya hirup kan. Malih ngobrol dina Quran disebatkeun lagi ngobrol jeung Allah lamun kaula konon lamun kaula dibere ka waktu cenah pikeun dialog komunikasi dengan orang yang ada di dunia ku yang dibejaan dulur jeung dulur-dulur teh cenah ulah kitu hirup teh geuningan rugi nah kitu ngan ternyata tidak bisa karena sudah terputus komunikasinya. Nah, itu Ibu tah ieu nu disebut naon? Anu disebut abiotik. Jadi artinya unsur ini mereka tidak sudah masih ada. Walaupun unsur bat ataupun fisiknya sudah tidak ada. Sudah hancur semua. Tapi nu jadi persoalan naon? Ayeuna urang justru fokus teh ngurus anu biotik. Anu abiotik mah tara diurus. Sakapeung mah lamun aya nu poho salat hare-hare we ibu bapak. Tapi kalau orang sudah kelihatan fisiknya bermasalah, kuat. Kasieun bisi naon bisi engke teh cenah katingali ku batur goreng katinggal aya kokoloteun ge geuat ka salon mohon Ustaz cenah naon nya lanong kokoloteun sabaraha mah iswa 72 keun bae da geus kolot 72 ya yang ubar kokoloteun nya geus kolot nya
Bedak kieu tubuhnya 27 teu make bedak ge da geulis atuh. Ari 72 dibedakan kanal ge anger we da kulitna beda. Ya. Dan ini bisa terlihat Pak, kalau Bapak Ibu atau kalau Bapak Ibu masuk ke supermarket, Bapak Ibu masuk nanti ke salon, tidak ada unsur untuk abiotik, semua untuk biotik. Keur ieu, keur ieu, keur ieu. Kusim kuring ditinggal di supermarket ngajajar di etalase, mah keur awak we hungkul, da teu aya keur ngomean di jero. Sok tinggawitan ketinggawitan obat rambut dugikeun karoromeheun aja kabehanana. Tapi dah teu aya apa eta pel medit teu aya. Aya naroskeun manawi sing teh aya lanong hasud eueuh. Karena apa? Jawabannya mudah. Berarti manusia itu sebetulnya kurang memperhatikan unsur di dalam. Dan itu seluruh dunia. Manusia lebih memperhatikan unsur di luar atau biotiknya dibandingkan abiotiknya yang tidak terlihat. Padahal nu pokona ieu justru jalmi ngantunkeun mah anu justru anu terus hirup anu ieu anu dia itu selalu hidup dan tidak pernah hancur. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, taya Bu Bapak ayeuna urang ngomean nu ieu nu jero nya kana anu di luar matos kieu kaayaanana. Rek dirobah ge sakieu. Da kumaha atuh. Mun hoyong ibu kinclong ayeuna mah di laser sok 3.800.000 di laser tah jo langsung kinclong. Dugikeun ka lamun pantat kita ingin menul eta teh dikin. Mohon aya eta teh dia di laser Bu, 5.700.000 pangaosna. Sumun da hafal da, mun bojo sok menta. Atuh cing teh lah ya. Di laser mahal-mahal. Ngesek ku tomat jeung bangkuang atuh cing teh. Mun pan punya ku tomat ku bangkuang kan nya, ku bonteng kan gitu kan sarua keneh. Asina pada ribet cenah sigarek ngarujak gitu. Atau saya nyungkeun anu di laser, suntik di dieu jo boronyoy eta teh Pak. Katingali beda atuh. Ku di laser mah tuh kudu ngangenan naon Bu? Ieu teh jual kareng atuh. Nya kereng ka di pamajikan, nang disalaki rudet. Nya dugikeun ka ieu pantat itu kalau ingin dia pepel itu langsung di laser set gitu. Eta teh sabaraha sasieun? 3 sasi satengaheun. 3 sasi satengah kempes deui we. Laser deui we gitu. Atuh dah kumaha urang habennya beak duit sing teh ngalaseran bol. Tapi dah kumaha meureun bapaknya. Dah hayang ieu nan hayang katingali mung sieun katingal ku batur teh cenah. Bu kempes. Dipaksakeun we. Sanes bojo sim kuring sanes. Sanes. Ieu mah keur nerangkeun batur. Ari bojo sim kuring mah teu pati. Soleh alhamdulillah. Soleh teh kan 2 ada soleh. Ada soleh. Nah. Jadi apa sih yang dibutuhkan manusia itu apa? Yang dibutuhkan oleh manusia itu apa? Ini sudah mulai terjawab. Makanya ada beberapa yang kita harus bangun dari 3 poin itu. Janten sakali deui hirup teh aya nu ku otot, aya nu ku otak, aya nu ku hate. Ku hate mah nya ge awakna badag gampang, kawas manuk kiber. Tapi lamun ku otak sok aya kali-kali Bu sok puyeng. Lamun ku otot pasti bakal capek loba ngesang. Tapi lamun hirup make hate mah moal kos manuk. Da manuk mah Bu tinggal hampang geleber ka mana. Matak Nabi nyebatkeun maka Anda lihat bagaimana burung. Burung itu dia itu walaupun dia itu jauh dia terbang hampang we. Da burung mah Bu hiberna ngange hate. Ku hate. Maka kita coba membagi hidup manusia dengan 3 hal. Siji, ya, ma mala'udub adamin. Tidak ada yang dapat menguasai sesuatu yang ada di anak Adam itu. Wi'aan syaron min batnihi kecuali perutnya. Jadi tidak ada tempat yang paling jelek kecuali perut manusia. Perut manusia. Manawi di Arjasari ya, mumpung emut, saya bertemu dengan profesor herbal. Sekarang lagi cari talus atel sareng ganyol. Ini lagi dicari di mana-mana. Talus atel kanggo jantung. Yami lamun hoyong sae jantungna ngaleutan talus atel. Ya, jadi talusna dikulub, disepan, kapungkur gini nya. Talus nu kitu teh ditaruang gini nya. Tah eta teh lanung jantung.
Ini lagi dicari ini. Malah di Malaysia itu sampai kalaupun ada bibitnya mau ditanam, nah Pak. Katanya informasinya. Anu kedua ganyol. Ganyol teh kanggo pencernaan. Jadi kanggo liper limpa itu ganyol. Ayeuna mah duka masih aya keneh upami aya punten. Upami aya ieu sok kemudian ditanam, kemudian nanti diberdayakan, nanti seperti jahe merah akan dicari di mana-mana, Pak. Kenapa? Karena obat jantung ngarakiat eta teh talus ateu. Mata kapungkur mah tinggal nu ngaleutan talus tararakeun jantungna. Sareng anu nuang ganyo tara ambeien. Mohon. Eta teh kanggo ambeien teh. Ganyo teh Bu. Pencernaan, mah, asam lambung, ya. Saya langsung ini di grup di WA dia menyatakan coba cari katanya di Sunda itu namanya apa sih kuring emot ditinggal di Nagamar oh iya mah ganyol ya ganyol nah uning apa nginten nyebahnya di Arjasari seueur keneh nya tah eta engke diberdayakeun sim kuring nyarios kieu engke teh sok tidak Bu itu yang kalau di luar negeri ini dibikin tipung ditepungkan itu. Jadi engke disepa dicacad kemudian diboe, ditumbuk lalu dibikin tepung. Dan ternyata yang paling bagus adalah disepan langsung diemam. Langsung diemam. Nu gaduh mah Pak asam lambung naik kemudian liper limpa itu katanya bagus dengan ganyol. Kalau talus ateu karena jantung. Malah ada dokter jantung kaditu kadieu eta mah ngeresekan talus ateu we. Da anjeun da ditaos nah cing teh nuang eta nyanyanak eta mun da ieu landong cenah ustad tuh gitu Bu tah eta Pak ilmu mah kitu nya sakapeung ti mana we si mungguring ngobrol dina grup ninggal oh ieu ditinggal teh oh ganyol eta landong teh engke mah dipilarian di mana-mana malahan lamun aya ku si mungguring bade dipeser rek dijantenkeun bibit yang nanti akan dicari mana-mana model kapungkur na dirinya kapungkur mah Bu dipicieuna nu kitu teh ayeuna dipilarian tah kita bakal karitu Pak. Naon margina? Margi ayeuna mah landong anu awis ge ayeuna mah teu ngajamin dararamang cenah. Mata engke mah landong teh diuwihkeun deui kan sapertos sepuh kapungkur. Diawihkeun deui kana 10 sapungkur. Malahan mah di Cina parantos dianjurkeun micin teh kedah di bawah jam 5 subuh di Cina. Orang-orang Cina sudah dianjurkan untuk BAB di bawah jam 5. Kenapa? Karena kalau BAB di bawah jam 5 itu terjadi pembersihan usus yang kotor. Paling bagus ketika dia micin di bawah jam 5. Padahal orang Indonesia mah tiba heula eta teh. Pan lamun micin dina galengan sawah kan tara jam leuwih ti jam 5. Nya. Pan micin teh 3:30 jam 4, manya atuh jam 7 micin di galengan sawah pan era. Nya. Tapi ayeuna teh tos robih setelah ada toilet. Begitu ada toilet sudah robah sekarang. Jadi jam sabaraha we. Ini sudah dianjurkan loh Bu. Ini sudah dianjurkan. Mata sok ieu geuningan. Nu micena rutin memeh subuh eta teh cenah sok sae pencernaanana. Tapi lamun micenana teu tangtos jam sabaraha wae, itu ada kemungkinan pencernaannya bermasalah. Tah eta teh ku ganyol saurang teh, landongna teh. Sapertos ibu-ibu nu gaduh mah teu damang-damang, eta teh landong nu paling mujarab dihuapan ku carogena. Mohon. Jadi suami yang sering menyuapi istrinya dengan satu kali suapan sekali ewang itu akan menurunkan kadar gas yang ada di lambung perempuan. Dengan catatan suaminya menyuapinya dengan rasa cinta. Mohon. Ulah kesel, tasyadar. Manya ngahuapan, calangap. Ya. Salakina teh bojona teh calangap tuh dia tah eta mah moal justru nama nyakit eta mah. Ya. Jadi dia rasa cinta muncul, rasa cinta. Kenapa? Karena ternyata ketika suami menyuapi begini ke mulutnya, lalu dia tempelin lagi ke itu dan masukin ke mulut istrinya, itu terjadi perpindahan enzim. Di dia dah. Nah, lap ka dia. Oh, gitu gininya. Pangian budak baheula nya tuangna teh dibeuweung. Tah eta jadi nyararamung gitu Pak. Nyararamung. Mudang kali kapungkur mah dibeuweung we tuangna teh. Matak arapet ka sepuhna teh jeung tara ngalawan. Naon margina? Karena ada enzim yang pindah ke anak. Ada enzim yang pindah ke anak. Sok cobian budak ayeuna, aya nu dibeuweung.
Teu aya, matak lalingas aya. Budak ayeuna mah lalingas, anu lingas teh lain budak wae teh. Nya. Nah, jadi sebetulnya itu. Dan ini unsur-unsur ini ada di mana? Biotik dan abiotik. Makanya Quran surat Yasin ayat 78 dan ayat 79 itu akan terjadi penguatan. Yaitu bikulli khalqin alim apabila bapak-bapak, ibu-ibu melakukan beberapa langkah seperti itu untuk penguatan. Ya. Satu, dengan ilmu, awas nih. Lamun jelma loba nyiar ilmu, maka hidup dia akan mudah. Gitu. Ya. Jalmi nu loba ilmu, neangan ilmu hirupna bakal gampil. Jadi bapak ulah liren nyiar ilmu, nggak digampilkeun ku Allah. Tinggal bu, aya dokter nyabak hungkul 150.000. Da ku ilmu atuh. Dicabak ku ustad mah teu mayar. Jeung di kieu-kieu geura ku dokter beuteung bojo geranya. Di kieu-kieu geura bu. Titah nongeng. Nongeng ibu cenah. Jangan nongeng nurut geura. Ku urang mah teu nurut pae teh titah nongeng teh. Nongeng geus nongeng suntik jebret we. Jol geus disuntik teh calik atos sabaraha dok? 150 coba geura. Ku ustad kok kersakeun moal nongeng. Moal cek ustad deh. Ibu kersa nongeng. Bade naon ustad? Mun saetu geuning ku itu nurut. Sumuhun ku ieu mah nurut da make ilmu. Ari ieu mah kan teu make ilmu bakal beda. Maka dengan ilmu dia hidup akan mudah. Inilah yang Allah menyebut kurang lebih 5 kali dengan bahasa yang berbeda bagi orang yang dimudahkan hidupnya dengan ilmu. Apa? 1, nadoriyah. Yang kedua, tafakarun. Yang ketiga, al-fahmu. Yang keempat, al-fikhu. Yang keempat, ad-dikru. Jelema nu gaduh ilmu mah namahan ilmu ku Allah bakal digampilkeun dina hirupna. Matak ibu bapak tong liren ngaos. Da teu kudu sakola, nu penting mah namahan ilmu. Keur naon sarakola ge ari teu diajar mah. Ini ngabring barudak ka sarakola, bari ngadon ngalaleos geura, lain diaralajar dan nu pokok mah lain sakolana tapi diajarna. Tinggal bu nu nerangkeun ka urang teh Pak di dieu teh aya profesor, aya doktor, aya saha wae. Sok rek kumaha? Da ilmu ngumpul di pangajian sim kuring. Lain di sakola. Sabab nu ngajarkeun urang di dieu ahli hungkul. Ahli ieu, ahli ieu, ahli ieu, ahli ieu. Nepikeun ka wangsul ka imah teh asa gampil. Nya ngeunah bieu usad ucun rangkeun teh cenah. Asa hampang kana otak cenah. Nah, tadi nama berat yang hareupan hutang teh. Dan namanya diterangkan cik Ustad, hutang mah tong di pikiran, tapi hutang mah bayar. Ya, anu capek mah hutang mah di pikiran, sakitu. Lamun dibayar mah moal gesok. Nang ieu masalahna keur mayarna kudu tah eta kudu mikir. Ya. Nanti ada hadis yang itu ya. Saya belum menerangkan hadis ini dah. Allahumma inni a'udzubika minal kasal wal jubn eta geuning nya. Nepikeun ka wa galobatid dain. Jalmi nu gede sametan wae bakal beres. Lamun ngajalankeun eusi doa anu eta geura sok. Tangke deui engke eta. Ulah ayeuna ke beda di pangajian. Nya da ayeuna mah bade ngabahas ieu jeung amplopna tos dirapat. Nya terus dirapat amplopna. Nah, begitu. Itu bagus itu, Bu. Seperti lanong depresi, sareng stres, eta kan aya dina waduha. Wadduha wal laili saja mawadda'aka rabbuka wa ma qala wa ma khalaqad dzakara wal unsa inna sa'yakum lasyatta. Pamaman terus eta teh landong stres, sareng depresi. Matak lamun ngajalankeun we anu aya dina salat waduha, dia teh plong teh. Wajadaka dolan pahadat terus eta raos eta Bu. Wadduha nah danu depresi jeung nu stres mah kudu moyan. Wadduha wal laili ida saja kudu bobot tibra. Eta ladong hungkul teh. Wadduha teh kudu moyan, kudu dipoyankeun anu depresi mah. Ulah nguluwut wae di bumi eta teh sok namahan stresna.
poyankeun, kita ada ultraviolet masuk, kemudian dia hangat, makanya itu terjadi perbaikan sel tubuhnya, dan nanti otaknya pun tidak akan mumet. Kenapa? Karena ada sinar matahari yang kena pada dulunya. Walaili ida saja, maka malam pun harus dijadikan tempat tidur. Bobona kedah tibra, anu depresi teh tiasa bobo mah langkung parah. Tamat itu ke waduha apa itu teh, teteh landong stres teh, nya. Istilahnya sadayana gitu saya landong dina hadis dina Quran. Wangsule ka ditu nya, wangsule ya. Keng kadiwe ira hadiwe. Ya, nu kadiji dengan ilmu orang itu akan mudah. Makanya Imam Syafi'i beliau menyampaikan ada 4 kenapa orang mesti belajar. Tuh itu. Tinu tilu hiji heula ya, Bu. Tinu tilu hiji heula. Ya. Jadi yang pertama, belajar berfungsi untuk apa? Yaitu ijalatul jahli an-nafas, untuk mengurangi ketidaktahuan. Lain hoyong pintar Pak diajar mah Bu. Lamun ibu bapak hoyong diajar hoyong pintar tuh kudu naon sababna hoyong pintar mah gampil ngaleueut we nutrisi otak pintar sakitu we. Tapi orang belajar untuk apa? Kenapa dengan ilmu mudah? Karena dengan ilmu ijalatul jahli an-nafas, mengurangi ketidaktahuan. Nu ieu na teu apa jadi apa, nu ieu apa nu tadi teu apa jadi apa. Eta we diajar mah, nu tadi teu apa jadi apa sakitu we. Lain pinter lain. Da urang ge punya da Pak jujur urang ge da teu pinter-pinter teuing. Ngan urang namahan anu tadina apa teu apa jadi apa teh. Teh tina hasil diajar teh. Ibu juga saya jadi tahu bagaimana cara masuk masjid dengan kaki kanan, betul kan? Tadinya tidak tahu Pak keluar masjid kaki kiri. Tadinya tidak tahu bagaimana keluar jamban itu kaki kanan. Lalu kemudian masuk jamban kaki kiri. Saat diajar jadi apa? Ternyata izalatul jahli an-nafas. Artinya Anda belajar bukan untuk pintar, tetapi untuk mengurangi ketidaktahuan dalam diri kita. Eta. Hiji eta punya Pak. Sok. Model nu kasurupan. Dan nu kasurupan apa sih nuju head Pak? Moal aya nu kasurupan teu head moal. Sabab kasurupan mah perpindahan gelombang otak. Dan itu rata-rata kasurupan nuju menstruasi. Orang yang tidak men itu tidak akan mungkin kesurupan. Kenapa? Karena yang men emosinya labil. Jeung rata-rata anu kasurupan mah tanggal kolot, ilmu. Sumuhun. Sok tinggal anu kasurupan mah 2 3, 2 4, tanggal-tanggal kahari tuh weh. Jarang tanggal hiji kasurupan, jarang. Dia sanes jarang di tara aya. Kenapa? Karena ketika saya menangani kasus-kasus yang seperti ini, seperti di pabrik, di sekolah, hampir rata-rata istri, jeung rata-rata tanggal kolot. Hampir rata-rata tanggal kolot. Mata moal aya kasurupan ini. Tara aya pun ini kasurupan, naon sababna? Datos monopos. Ya. Eta ilmu gitu kan ya. Nu kieu Bu, nu kieu jadi oh gitu. Mata ke lamun anu kasurupan da gampil anu ge. Kumaha teh kudu dibura. Nu kasurupan dibura namahan. Naon sebabna? Begitu. Pencet gitu kakina. Senang gurubuk liret kira Bu. Padahal lamun caroge kikian kaseganu kasurupan pencet we eta. Boge dari mah moal. Panhead. Oh Pak tanggal sabaraha sok kagarapakan eta. Mantap mun bade lebarannya ya, mun bade lebaran terus siga nu kasurupan. Ah pencet we jempolna. Bojo teh kitu set liren teh.
Kalau tumit, tahu tumit dua mata kaki, kalau itu itu setiap tidur di kita teng itu bagus ke otak gitu Pak. Tak murang kali menuju bobo eta we. Yang kedua, yang kedua, sok ya. Kena. Kita memiliki sesuatu. Dan hasil belajar ini sekali. Tah eta cenah, ka usah dieu we cenah hoyong ngaos di dinya mah, ka usah anu ngaji di ditu saha eta teh usah cenah ni. Leutik-leutik cenah. Tapi cenah nepi omongeun. Oh eta usah eta nya cenah da ngaranna teh dibulak-balik teh kitu we cenah ngaranna teh. Ucu we ka ditu ka dieu cenah eta mah dibulak-balik ge cenah. Oh eta usah ucu tuh. Teh duartosan atuh sia. Oh iya, eta da sadayana ge uninga ibu ge bapak, engke ge bakal ka uninga. Nabi masyhadunnya uningan ka nabi, naon margina da diajar nabi teu mi ibu bapak gaduh ilmu, ngurangan rasa kasihan hidup sakitu ya Pak. Takutan kita dalam hidup berkurang, Bu. Jujur, ngurangan, aya ilmu. Untuk ilmu mah moal tiasa. Sobi kamari anu teu sarian covid teh jelema nu palinter Pak. Justru kusim kuring katingali jelema nu baru sarian ku covid. Sabab ilmu na apa? Ini begini, mata kamari anu loba anu pinter maca mah sarian, anu teu bisa maca mah teu sieun. Sungguh naon rek sieun kumaha da teu bisa maca lagi atuh. Sobatnya anu bisa maca mah Pak, ciri covid hiji 2 3 kan atuh bisa maca, mata jalan we. Kuduna mah anu gaduh ilmu, anu leuwih kan ada apa ketika rasa takut ini hilang ketika orang itu lagi ahli ilmu. Justru ayeuna mah tibalik, jalmi nu gaduh ilmu, ayeuna mah Bu anu loba kasieun teh. Padahal kata Imam Syafi'i, orang yang dia bertambah ilmu justru akan dia itu rasa takutnya menurun. Terus nurun. Ah, teu dulu seueur kasieun hirup pul. Nya jalan we. Saur paranormal 2023 bakal aya tsunami 3 kali. Kamari di TV diwawancarai. Karena paranormal katanya ada 3 kali tsunami di tahun 2023 dan ini akan lebih dahsyat dibandingkan tahun 2022. Ken bae tong loba kasieun urang mah da ahli ilmu. Naon sababna? Ken wios tong dipikiran Bu. Sabab nu ngomong lagi paranormal. Nu normalna di para. Sumun paranormal teh normalna di para. Gitu deui we. Ya. Nah, ini asal ngelihan teuing 2023 akan terjadi 3 tsunami yang akan lebih dahsyat katanya. Dan ternyata orang-orang nanti bakal banyak yang kelimpungan. Makanya siap sih dari sekarang. Da urang mah daung apa lagi siap-siap. Badai tsunami badai henteu ge. Nya. Eta mah nu dongeng sim kuring teh nuju kamari aya lini geuningan. Nuju ngaos ke ibu-ibu ngagelak di masjid atuh.
Aya lini 1:30 jo langsung bubar tah. Ibu rek ka manana? Ustaz cenah ieu sieun aya lini. Cicing di masjid atuh cing teh. Ngarah engke asup surga lamun maot. Ustaz di sieun. Ngabring kabehna keluar. Sim kuring ge milu keluar we. Da sieun batur. Dah tingkat ustad we sarua. Da kumaha tuh da ieu mah diajar ngaranna ge ari diajarkan terus ngerangan. Model pasaran nah disimpenna di tukang. Da eta teh lain jamaah wae ustad ge sarua sieunneun ku pasaran teh. Nya aneh gitu. Nah, jadi mengurangi rasa takut, mengurangi. Makanya ada sebuah teori ilmiah, Pak. Ada sebuah riset. Ternyata air yang ditutup untuk tidak masuk kotoran, belum tentu bahwa kotoran itu akan masuk dari sini. Sakapeung si cai teh dibuka kieu, Bu. Dileueut teu naon. Nah, ari nu dibudet begitu dileueut nyeri beuteung. Patarosanana. Di mana? Asupna si bakteri nu eta. Kalau orang banyak kasieun, hirupnya bakal perfeksionis. Sakitu. Iya, segera diatur, Pak. Nepikeun ka capek. Kadenya tidur jam 9 malam ya, ari can tunuk. Dipaksa eta kudu sare jam 8. Papa ingus jam 8 ada can tunuk mama atuh. Pokokna mengarah hirup sehat. Pokona jam 8 deui da can tunuk. Dor dar Pak eta keukeuh bakal sare jam 3 can sarare duanana. Nah atuh asa riweuh-riweuh teuing atuh. Ya. Bu, mengunyah Pak, mengunyah yang bagus itu 30 kali. 30 kali kalau ingin sehat dikunyah 30 kali itu menurut ilmu kesehatan. Da urang lieur bari bilang kukunyahan atuh sok. Nya, urang mah sabaraha kali nu penting asup kumaha engke we sabubukna di jero. Sok daripada ieu tos 17, 18. Kan lieur kana otak. Ya, jadi gitu. Jadi yang penting apa? Izalat atau inhifadul khauf an-nafas. Kurangi. Nepikeun ka engke jalmi teh ditaros ku Rasulullah para sahabat. Kumaha lamun anjeun ku Allah dicanak ayeuna. Ya Rasulullah, tong bujeng ayeuna. Bujeng engke ayeuna ge mangga we. Da abdi geus aya kasieun. Sieun abdi mah ku Allah, lain sieun ku nanaon. Beres. Tah nepikeun ka tingkat kitu. Nepikeun kamayunan hirup dugikeun ka harita ge mangga we da abdi mah tos siap ta eta fungsi ilmu mata Rasul mah Bu teu tebih teuing yiswana ge 62 Pak tapi da tos siap nabi mah. Kenapa? Karena rasa takut yang muncul hanya kepada Allah, rasa takut kepada yang lain tidak ada. Tah eta nikmat ya Bu, alhamdulillah geus sok. Nah da urang bade ngadamel masjid, ngadamel pasantren sabaraha miliar ge Allah mah beunghar sakitu. Bismillah. Beunghar mah Allah. Mirilik, Pak. Teu aya sieun kumaha. Mirilik alhamdulillah. Sok taroskeun ka di dieu di cabang. Ngabangun ieu da teu mikiran. Aya we naon sababna? Rezekina tos ku Allah. Ari tos lamun jami teu sieun ku Allah, maka ieu jelema bakal dihesekeun. Tapi lamun jami ngesieun ku Allah dibabarikeun sakitu. Gampilkeun. Eta nu katilu nya. Nu kaopat. Nah urang kudu boga ilmu. Sabab ilmu nu kaopat in kuntum shodikin. Ngarah jami leuwih percaya ka urang. Shodikin. Jadi urang jadi jalmi anu asyidaqu. Ya. Sampai nanti orang itu betul-betul kalau ada sesuatu, percaya ka dia. Matakbu Rasulullah Pak, Nabi Muhammad dipercaya ku Siti Khadijah. Siti Khadijah yang usianya lebih tua dan beliau menyimpan modal kepada Rasulullah berapa triliun. Regreg gue. Naon sababna? Sabab Rasul mah asyidaqu, dipercaya jalamina. Jelema lamun tos asidku tinu hasil ilmuna hirupna bakal digampilkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, eta hiji tinu 3 poin kanggo ngelola abiotik anu kahiji eta ilmu akan membuat orang itu indah. Atau orang ilmu dia akan membuat orang itu mudah. Yang kedua, dengan mahabbah hidup itu akan indah. Di dia ye. Lamun jelema loba rasa cinta, hirupna bakal endah. Sok tinggal nu bobogohan, enah wae. Ti kotok wae asa coklat. Neng,
Ieu naon sok raosan di gayem teh. Neng ieu naon nih asa coklat? Eta teh ti kotok. Ni ti kotok teh ni raos dah, pan endah. Endah, kenapa? Orang yang kehilangan cinta, maka dia akan kehilangan rasa keindahan hidupnya. Sok, Bu, lamun bapak ibu temi ka cinta ka jamiah, moal endah jamiah teh moal. Naon, da urang na sok ningali nu batur atuh. Sok pika cinta nu sorangan ngarah indah. Sabab lamun dibanding-banding jeung nu batur, nu urang jadi teu katingali endah. Naha Pak, nu batur teh endah, pamun teu bojo batur teh. Dan leungit mahabahna. Nya, tos leungit mahabahna. Bu, punten tepang jeung caroge deg-degan keneh ratug teu ayeuna jantung. Tuh eta. Semua kan ari aya cinta mah ratug atuh jantung teh. Ngageder di dieu tere papangi. Ayeuna mah alhamdulillah Ustaz. Malah mah cicing jantung teh gitu. Nah, ada gampil jawabannya. Nah Ustaz teh kitu gampil. Mahabbah sudah hilang. Enggak apa-apa karena sekarang diganti dengan mawaddah. Dah ini tinggal mawadah, mudah mahabbah matus Isa. Tapi kalau muncul lagi mahabbah, itu akan berbeda. Deg-degan deui. Ini resep teh. Da ararenah ku cinta mah atuh. Nya. Bobo wae tinggal. Sakitu ganeng. Keur bobogohan mah. Hari ini bagus ya suara tidurnya gitu. Eta sakitu raeng keur sare geura. Da geus kawin mah, kos bangkong sasare teh kitu. Nah, sing ari keur bobogohan bagus kumaha. Pan nu tadi mah mahabah, nu ayeuna mah tos robah sadayana. Tinggal Bu menuju mam ge. Aya remeh ka dieu geuwat ditewak kumaha bah mah. Itu puntennya cenah eta. Ada remeh. Jat. Aduh tadi nyanak lagi atuh Bu. Hati-hati sieun katodel dicanak disek wagon. Makasih ya cinta. Ih. Tuh gitu. Sok ayeuna. Ibu ayeuna bapak di dia rame dong sok di kumaha. Atasna dahar teh nih. Ka mana wae atasna sangu nih amuratal kitu itu. Mana anu ti heula anu ini ya. Mana leungit kabehanana. Tah eta cinta mah mata kararenda. Hirup mah kudu loba cinta ngarah endah. Sok. Tiko sewad eta ke Bogor Bu. Tiko sewad. Dah langsung atuh dirau. Hati-hati ya. Atuh luak liuk sinau. Gitu Bu. Gabrog eta teh dielap eta teh getihna ge. Da ayeuna lain tiko sewad dikunclung diancam. Nya. Saking eta mana cenah bojo eta cikunclung. Atuh lain pangku keun bae geus gede gitu. Ya Allah eta leungit kabehanana. Ya. Nih coba Pak, minimal kalau sudah hilangnya itu tumbuhkan Bu di cinta-cinta yang lainnya Pak, agar indah hidup ini. Cinta tolabul ilmi, cinta bertemu dengan ustadz, cinta bertemu dengan ahli ilmu. Coba itu yang membuat kita indah. Alhamdulillah. Papanggih jeung pangajian teh mendingeunah kana hate. Ya Allah pendak deui engke jeung pangajian. Ini enak eta teh Pak. Itu yang akan membuat hidup bermakna itu. Hidup itu akan luar biasa. Nikmat sekali. Cinta Ibu lakukan. Pangmeserkeun minyak jeung kasep nih geus bujang meuli minyak. Da budak da hese atuh. Teu make cinta. Telepon ti Arjasari ku kabogohna. Nuju di mana? Di Banjaran. Di mana Neng? Di Arjasari abdi ka Langsu. Tiasa teu ngajemput. Mangga kurudu ka ditu. Make naon? Cinta. Ku cinta mah dordar gelap ge. Da aya mawar bodas dituju ka ditu. Eta lagu eta teh eta nya dordar gelap ge da mawar bodas. Nah. Karena arenah lah pokoknya mah. Ya. Sami banyak, bapak ge saminya ka ibu. Biasana mah pan. Gambar lope teh murudul dina WA teh. Gambar lope teh purudul 18. Ayeuna mah peureup we. Peureup we gambar teh anu cingkal leuyeung. Nya sakapeung ditanya hese ngajawab. Pak nuju di mana? Lila ngejawab nanti. 2 jam kara dibuka. Ka mana we atuh? Sibuk cenah teu bisa makapu ka HP pisan. Lain sibuk, cinta nu leungit. Apan ku kabogo mah aban ditingali wae.
Can nga-WA. Nya, can nga-WA. Saeutik ngagilek cinta mah Pak, endah pokona mah. Sok ayeuna mah kieu ibu panya, urang pika cinta we ilmu. Ngarah ku Allah teh diendahkeun hirup urang. Dina nyar ilmu. Kemudian yang terakhir, yang ketiga ya. Jadi agama membuat hidup terarah. Ta eta abiotik ta eta. Jadi ayat 3, hiji ilmu, 2 cinta, nu katilu ad-din. Jadi al ilmu, al mahabbah, ad-din. Orang kalau pakai agama hidupnya terarah. Tinggal Pak, anu teu make agama mah, punten Bu, nu teu make agama mah, tuang wae salah. Ngaleueut wae salah teu make agama mah. Lamun aya lampu merah, jeung lampu hejo, jeung lampu koneng anu boga aturan dina hirup mah moal. Di mana merah dia berhenti, di mana hijau dia jalan, di mana kuning hati-hati. Eta disebutna agama. Pan teu make agama, didobrak we beureum ge. Rek beureum, rek hejo, rek koneng. Kitu we, teu sieun katabrak. Jebret we aya mobil ti ditu nabrak dirina. Baru karasa, oh agama teh perlu. Sami jami ge. Engke di mana geus kapepet, jebret we hirupna ripuh kakara. Ya Allah, ieu teh abdi meureun tara salat. Nah, atuh lintih heula. Nah, atuh lenti payun, ari ayeuna kakara geus ripuh kakara. Ieu teh cenah abdi teh tara ibadah, cenah abdi teh rumaos ya Allah. Bu, sim kuring aya jamaah, ibuna ngobrol, konseling. Ustad, kumaha cenanya? Nurun ke atau abdi hoyong ke kaeng hidayah pun lancik. Pun lancik mah bujeng-bujeng di sana ngaos ka masjid ge ngewa cenah gitu. Ibu tos sabaraha tahun rumah tangga? Tos bade 43 tahun cenah. Abdi teh hawatos saya ka pun lancik, bujeng-bujeng ngaos nah ka masjid ge ngewa pun lancik mah. Nya bu atuh saurang ngadoa ka Allah atuh kumaha nya? Da teh aya deui beureun jalan di papatahan ku batur sarua meureun. Akhirnya apa? Suaminya gagal ginjal, Pak. Gagal ginjal. Lalu kemudian cuci darah 2 kali. Subhanallah. Ayeuna carogena mun aya pangaosan nagog di payun, Pak. Nagog di payun, Pak. Pangian aya hadis. Ida aradallahu khairan yusib minhu. Lamun Allah rek nyap atul Allah rek ngajadikeun jelema teh jadi hade ku Allah diberi musibah. Pasihan gagal ginjal, tobat eta mah total. Jo langsung Ustad, ipun lanceuk alhamdulillah. Ayeuna mah pangpayuna wae ngaos teh. Ibu kumaha? Mung ieu teh gagal ginjal sabu samingon teh 2 kali dicuci darah. Sawios. Bapak nanti si bapana jo ngagabruk. Ustad abdi kedah kieu heula cenah kaeng hidayah teh. Gitu, Pak. Karaos ayeuna mah, Pak. Bu nya. Sok atuh mah nya urang rek ngadaguan gagal ginjal. Ulah urang mah atuh mumpung sarehat keneh sok atuh cing resep kanu agama teh engke mah geus ripuh bakal kitu sok bakal kitu ibu da moal aya bu anu teu sok geus ripuh mah pasti jelema mah ka Allah keneh moda dilandong ka ditu ka dieu geus asina urang sangakeun we ka Allah lain ti heula keneh atuh disangakeun teh ari geus beak sagala kakala dikaallohkeun geura karena apa ada yang salah untuk membuat abiotik jadi bagus jadi kuat. Maka 3 ini tidak boleh lepas. 1, ilmu membuat hidup itu menjadi mudah. 2, cinta membuat hidup menjadi indah. Dan agama hidup kita menjadi terarah. Maka biotik dan abiotik akan bermanfaat di hadapan Allah. Tah cekap sakitulah. Tong panjang-panjang ting. Hatur nuhun kasadayana. Engke ditinggal tafsir surat Yasin ayat 78 sareng 78. Mugia ibu bapak sadayana hatur nuhun ka jamaah. Di itu jamaah naon namina teh Cinambo nya alhamdulillah PC Nambo insyaallah kita pangdi sanes waktos alhamdulillah geuningan ngaos tabu sabaraha ge banyak alhamdulillah jamaah teh geuningan kawitna bade enjing kusim kuring bade ditawisan bilih bade minggon enjing aya nu cancel tabu salapan cenah wios ustad jam 1 we cenah pameng ieu tos sepanuk di mana-mana. Tapi alhamdulillah Pak, urang mah insyaallah moal kakirangan jamaah, margi sadayana ahli ilmu. Tas sakitu hatur nuhun sadayana ibu cing sarehat bapak nanya nu sadayana hadir di dieu cing arageung milik sadayana nya. Cing saroleh murang kalihna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.